Menantu, Apa? maaf ya, kemarin nggak dibawain duren sama mertua. Apa? Ya aku teh kemarin beli duren 300.000 gagal. Nah, gagal. Mangkal sih gak iyu. Matakna ngajak menantu. Eta teh efek teh ngajak menantu. Ari kamu kan keuangan mertua teh keur tidak baik-baik saja. Kalau aku ngajak kalian teh pasti aku 1,5 juta mah habis pakai duren. Ya enggak atuh, masa 1,5 juta. Da aku ge ngambil namuang dadagler 50. Sahulu ge meureunnan ku tiluan babarengan. Ari kamu teh inget gitu, waktu dulu beli duren sampai 1,5 juta, mau nyokot 50 nya anger we inget kasih abah. Kanu di imah ka ditukar dieu mekal anger we beak duit 1,5 juta. Meninya matake atuh gerak neangan durena anu murah nu 25 ribuan jadi mual beak 1,5 juta. Ya, seorang mah dasar mau di durian 25.000. Enggak sesuai tong jajan namun teu dahar durian montong. Sudah teuing mah nya ngaran we make mobil turun mah dasar anjir. Ai mau di durian nu 25.000 nu dirasa tuh menantu. Nyatukeun bae we kan keur teu boga duitnya bae atuh nu meuli 25 ribu ge nu penting mah kabagian kabeh ayeuna meuli nu 1,5 juta teu kabagian kabeh mah nya angger we. Yeuh, ari batur rek nyahueun mah dasar boga duit teu da moal nyahueun. Kemun emak nyebut teu boga duit cenah jual we teh kongkorong kitu bet bieu oge loba nu ngomong kitu. Nyahueun da sok ngomong we teu boga duit mata ngomong kitu. Da lain teh boga duit ya duit mah boga kamari ge 200 juta kene ngan dijieun-nyieun imah. Sombong Teu dileuleuit ayeuna na ATM aya 5 juta. Nya alhamdulillah. Heeh nya alhamdulillah tapi atuh jang seorang madaster mah 5 juta teh aing mah asa teu boga duit. Ampunnya. Dan engke leungitan 5 juta. Disebutkan aya 5 juta di nu ATM. Kan ciga nu teu boga Naon duit. atuh? Dan engke leungit. Sing atuh eta si gemoy mah teh sopan batur keur curhat teh kan ngaliwat. Bukan sopan di dieu nya batur keur curhat teh menantu ngaliwat teh sopan. Punten atuh da jelema. Ayo mah ieu pan bari ngupload ada ke ditu. Heuh rek ngaliwat teh punten di dinya teh da lain hayang atuh. Depan ieu. Pokok kanu HP ayo mah. Ku aing mun jajan moal bere. Sakitu eta awakna sagede kitu nyulo jeung mertua. Gemoy kitu teh aing. Oh, ieu nya budak lalaki gemoy kitu. Bae bahagia daripada peot. Lain mah sagede-gede teuing. Atuh kan bae we gede oge da aya turunana. Gede. Mana nu gede. Bukan kitu nomor hiji. Teuing meuni kalau nu kitu wae isu keneh pembahasan teh. Ya kemae ulah jelema normal nu gelo oge hayangeun keneh kan kitu mah kumaha aing nu waras. Cek saha nu gelo hayangeun emang pernah ngobrol? Deui ah. Ieu mah. Nya jeung lieur manggil mau obat teh rek geuleuyeungan terus lieur. Sarua lieur ngobrol teh ka mana Arab. Mun atuh untung sok sirik wae. Ulah we mertua yang nyunyut teh.